wajadaka ailan fa'aghna wa qala aidan fi ayatin ukhra wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu al-ayat. Saudara pengatur waktu, penjajah acara anu kesimpulan itu hormat Bapak Kepala Desa, Bapak Ketua MUI Desa Tipar, para tokoh alimil ulama, para zuama, khususan mahasiswa, mahasiswi. Alhamdulillah tasyakur binikmah. Dina ieu kesempatan orang tiasa riung kempel dina raraga silaturahmi, dina raraga tholabul ilmi. Mudah-mudahan ieu kempelan teh janten wasilah urang tiasa ngariung deui dina mardatillah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Menurut sebahagian para ulama, nikmat paling besar, nikmat pangagungna anu bakal dibikeun ka umat manusia engke di alam akhirat, di mana orang bisa patepang langsung sareng zat Allah. Itu nikmat pangagung-agungna. Nges moal bisa kabayangkeun ku emutan urang, moal bisa karasakeun ku rasa. Cuman menurut para ulama aya nikmat kedua paling besar. Nikmat kedua paling besar anu bakal dipikeun ka umat manusia, di mana orang kembali kana mardatillah, biasa riung kempel sareng keluarga, biasa riung kempel sareng tetangga, biasa riung kempel sareng warga. Bunga ketika palurah dipayun, perangkat desa ngariung, ketua DKM, Bapak Punu, Bapak RW, Bapak RT. Kacida bunga ketika orang biasa sasarengan aya dina ridho Allah. Mudah-mudahan ku ieu kegiatan silaturahmi, tholabul ilmi biasa janten wasilah urang tiasa patuyun-tuyun dina mardatillah. Karena menurut sebahagian ayat Allah, di mana manusia diabringkeun di alam hisab, ku Allah bakal disekat. Tinggal bahasa Allah, wamtazil yauma ayyuhal mujrimun. Misah cek Allah teh. He jelema-jelema anu pinuh ku dosa. Jadi engke di akhirat jalma-jalma kafir bakal dipisahkeun di golongan mukmin. Malah hiji senajan curi barelihan hayang milu ka golongan mukmin, malah dihijikeun disekat ku para malaikat. Mukmin bakal aya di ashabul yamin, kafir bakal aya di ashabus shimal. Mukmin dipimpin ku Rasulullah Muhammad, kafir dipimpin ku Fir'aun jeung Abu Jahal. Tah mudah-mudahan syariatna urang biasa silaturahmi. Sim abdi tebih-tebih di Nangkaruka sepuh. Nangkaruka teh kampung desana Panyindangan kami. Aya Panyindangan di Paleti Sompet. Kampung Awisalam, desa Panyindangan, kecamatan Pakenjeng. Manawi seueurnya orang Pakenjeng di Paleti dia, alhamdulillah biasa silaturahmi. Mudah-mudahan syariat silaturahmi anu ayeuna orang biasa berbaris di belakang bendera Rasulullah. Amin ya rabbal alamin.
Oke, si abdi ngaturkeun nuhun ka para mahasiswa mahasiswi anu parantos besar berkorban, pengorbanan waktuna, pengorbanan ilmuna, bahkan pengorbanan hartana. Mudah-mudahan para mahasiswa mahasiswi sing janten, mahasiswa mahasiswi anu soleh sareng solihah, amin ya rabbal alamin. Oke, sing menang nilai anu sae terutama di hadapan Allah kan. Bisi orang cari nilai teh di hadapan dosen unggul. Lamun nilai di hadapan dosen di dunia kan. Tapi mudah-mudahan ke kegiatan anu positif ieu para mahasiswa mahasiswi kenging nilai di hadapan Allah. Insya Allah di lain kesempatan si abdi bade ngange judul ngarah pengalantur sepuh, ngarah pengaler, ngarah pengidul, ngarah ke suruntang serenteng. Bade ngebahas satu nilai. Insya Allah si abdi bade ngebahas tentang kehidupan, tentang hirup. Sabab menurut para ulama aya 5 anu kedah dihidupkan ke urang. 5 macam. Biasa dicatat, biasa dikoreksi, biasa di WA, biasa ditelepon bilih lepat. Aya 5 poin anu senantiasa kedah dihidupkan ke urang dina kahirupan. Kehidupan anu sajati. Pertama, saur para ulama nu kedah dihidupkan teh ruhul akli. Urang ditugas di alam dunia kedah ngahirupkeun akal urang. Akal teh kedah hirup sepuh. Ulah jadi akal anu mintul. Cuman hirupna akal mah ku ilmu. Beres teh? Hirupna akal mah ku ilmu. Ketika diri orang itu boga ilmu, ketika boga orang itu paham karena keilmuan Quran dan Sunnah, ketika anak incu orang, ketika mahasiswa akalna terutamahan berusian ku ilmu Al-Quran dan As-Sunnah, mangkat sekala mah paeh akalna. Maka alhamdulillah para mahasiswa ngamalkan ilmuna. Walaupun menurut kurikulum pendidikan Islam, orang sharingnya seorang mahasiswa biasa di komen sanes nama dina Al-Quran aya kurikulum anu baku anu senantiasa kedah janten studi banding. Apakah orang ngadidik diri, ngadidik bojo, ngadidik putra, ngadidik masyarakat sami teh jeung cara Allah anu kapungkur Allah ngualitaskeun Rasulullah. Jadi cara ngadidik diri orang, cara ngadidik bojo orang, cara ngadidik anak incu orang, cara ngadidik umat masyarakat kedah sami sareng konsep Quran, sareng pola sunnah. Anu parantos terbukti berhasil ngabentuk pribadi Rasulullah mulia. Urang lain nyepan ke orang sing goreng ngawaskeun surah Ad-Duha sepuh. Dina surah Ad-Duha Allah ngajelaskeun tentang tahapan pendidikan. Alam yajid kayatimal fa'awa, tahapan pertama. Wa wajadaka dhalan fahada, tahapan kedua. Wa wajadaka ailan fa'adna, tahapan ketiga. Urang sasarengan ngamu tolaah. Bisi ternyata orang merasa akal orang hidup cek urang, ternyata cek Allah mati. Iya geus terbukti. Geus jadi bukti kesolehan Rasulullah, berakhlak muliana Rasul dengan metode surah Ad-Duha. Pertama, surah para ulama dina tafsir alam yajid kayatiman fa'awa. Eta teh cara ngadidik Allah ti usia 0 sampai 7 tahun.
Urang buka sejarah ke urang. Rasulullah ketika terlahir parantos jantan murang kali anu yatim. Leres deh. Karena Ramana Abdullah parantos ngantunkeun ketika Rasul dina jero patuangan. Cara Allah ngadidik Rasulullah kapungkur sehingga berakhlak mulia. Pertama Rasulullah dididik dirorok ku ibuna namina Aminah. Aminah bukan cuma nama, tapi Aminah teh bikin rasa aman. Ketika murang kali usia TK, usia PAUD, urang kudu ngajaga keamanan murang kali urang. Aman fisikna, aman perasaanana. Karena Rasulullah kapungkur dirorok ku ibuna namina Aminah. Setelah Rasulullah dididik ku Aminah, Rasulullah dititipkan di saha Halimah. Halimah teh bahasa urang mah lembut. Mata kade bisi urang ngadidik budak ti 0 sampai 7 tahun ku bahasa anu kasar, ku cara anu kasar, teu akur jeung pola Allah. Jadi budak usia TK usia PAUD mah bikin kelembutan. Karena Rasul pun dirorok ku namina Halimah. Halimah teh lembut. Bahkan Halimah teh orang saktia. Saktia teh lembut ya sepuh. Jadi budak usia 0 sampai 7 tahun masih bahagia. Kata apa lawan budak mah. Itu cara Allah mewalitaskan Rasul. Cuman menurut tafsir para ulama, dina tafsir alam yajid kayatiman fa'awa, ayat target bukan dicapai ke orang. Cek cobi murang kali orang. Iya teh pola pendidikan. Anu dididikan di sekolah-sekolah, anu dididikan di sekolah dasar, di SMA, di SMP, bahkan di perkuliahan. Urang samikan jeung konsep Quran. Usia 0 sampai 7 tahun pertama murang kali kedah dididik bahasa santun. So, Bandungan budak orang usia 0 sampai 7 tahun didik kudu jadi ibu nah bahasa anu sopan. Makanya karena bisi cara seorang suami ngobrol jeung anu jadi bojo ku bahasa-bahasa anu kasar, ku bahasa-bahasa anu jorok secara tidak langsung ngadidik budak kurang bahasa kasar. Ada jaga. Itu cara Allah. Jadi pertama budak 0 sampai 7 tahun didik ku bahasa santun. Nomor kedua, asal para ulama itu dunia pendidikan karena bahasana ya kegiatan mahasiswa itu. Seperti sim goreng koreksi ya tanya, orang sami kenjeng konsep Quran. Gitu teh orang. Bisi ternyata orang teh bisa sekolahkeun TK, bisa sekolahkeun sekolah dasar, di SMP, di SMA bahkan dikuliahkeun, ternyata cek Allah otak orang mati. Dan akur jeung cara Allah mewalitaskeun Rasul. Budak usia 0 sampai 7, budak bahasa anak kudu santun, sopan. Contohan ku bapak ada kalau jadi ibu, ku ibu didikan kalau jadi. Target kedua dari para ulama dina bahasa alamiah jika yatiman fa'awa, usia budak 0 sampai 7 tahun didik murang kali sing mandiri. Kan di orang mah di abi ya namanya sepuh. Budak usia TK teh acuh diacuhkan, tuang dihuapan. Ketika sekolah PAUD pun koreksi ya tanya, sekolah PAUD pun di TK teh pinuh ku ibu-ibu. Jajan oke kira-kira ibu-ibu, udah mah 2.000, inung nama 10.000 dagang bakso. Tinggal Rasulullah mah 5 tahun terus aya ibuna. Ya. 5 tahun geus teu jeung indung, geus teu jeung bapak Rasul mah. Eta teh kan pola cara Allah mewalitaskeun Rasul.
mata budak orang mah teu daekeun mandiri. Nepi ka hayang kawin wae kan meta mas kawin dong. Mah hayang kawin mana ipekah cik deui. Mana mas kawin cik. Bisa teh sareng gua. Bawa pola pendidikan orang terakur jeung konsep Quran ieu teh. Da cek Quran mah Rasulullah usia 5 tahun paratos ditinggalkeun ku ibuna. Urang mah budak geus 6 tahun pun sakola diantarkeun. Ketika ngompol dicecewokan. Ketika dandan dibajuan. Contohan sekali di baju teh kieu kencing mandiri. Lain teh nya kade itu, tapi pendidikan. Itu bicara pendidikan karena dunia mahasiswa ya teh, tapi orang seteu dibanding jeung Quran. Karena pendidikan anu bakal ngahirupkeun akal urang. Hidup anu sejati menurut pandangan Allah. Cek geura seperti kahiji bahasa. Sok bahasa budak zaman ayeuna. Usia genep 7 tahun naon bahasana? Wah, nanying nagong. Buah-buah urang teu bisa jontoan ieu teh. Buah-buah bahasa urang kalau jadi bojo urang sok keluar bahasa-bahasa kasar. Buah-buah bahasa inung kalau jadi anak sok keluar bahasa kasar. Secara tidak langsung ngadidik budak urang ku bahasa anu kasar. Eta kaluar tina konsep Quran. Dijamin jauh jeung akhlak Rasulullah. Luar biasa para ulama nafsirkeun tina alam yajid kayatiman fa'awa. Itu pola dasar usia TK, usia PAUD 1 sampai 7 tahun. Didik bahasa santun, didik mandiri. Lain tanya budak teu dianturkeun batur mah wah jeung inungna. Ih, urang mah sakali we contohan. Nam ujang hujan gede kakara dianturkeunnya. Ketika aman-aman mah keuna sih nyalira. Lain urusan teunya, tapi urusan kemandirian. Sok tingali Rasul ketika nikah mentar teh ka ibuna. Teu kan? Sabaraha mas kawina? Cek sapalina mah 100 onta mas kawina ge. Ada orang baheula mas kawin sabaraha? 100.000 kita mentar ti bapak bae. Rasulullah mah 100 onta kali 50 juta sabaraha? Eta teh ngawin rana sepuh. Komo parawan. Urang mah ngawin parawan 20.000 kan? Itu cara nu kedah ditiru ku urang. Nu kedah disampaikan ke bojo urang sehingga bojo urang mampu ngadidik anak-anak urang ku cara Allah, ku contoh Rasulullah. Hiji tah. Mangga biasa di komen ku para mahasiswanya. Tingkatan kedua. Tinggal ayatnya. Wa wajadaka dhalal fahada. Kita tingkatan kedua. Ketika murang kali geus mulai usia SD. Kita nggak ngukur ya teh, ngukur anak orang, tolong ngukur anak batur. Ukur budak orang. Usia 0 sampai 7 santun teu bahasana. Usia 0 sampai 7 mandiri can, pakaianana, tuangna, leueutna, ibakna, cecewokna, sakolana. Ketika geus mandiri berarti geus mirip jeung pola Rasul. Ketinggal dampak ke depan. Sim goreng sok sering nonton YouTube sebuah ayat Kang Deddy Mulyadi gini nya. Sadana sok itu ninggal. Deddy Mulyadi itu orang Purwakarta. Dina Facebook sok sering nih. Anjeunna mah kan DPR pusat ngabagikeun modal gini nya. Anu 2 juta, 2 juta setengah. Tapi dibikin sampai anu kerja keras. Ka tukang dagang bala-bala gini nya. Itu kadang nganggur mah, karena pendidikan. Tahapan kedua seru para ulama anu mesti jantan koreksi ke cara ngadidik urang kalau jadi anak urang. Pola kedua, tahapan kedua wajada kadolan fahada cek para ulama eta teh usia sekolah dasar. Bisi pajar Quran teh henteu menyuluh. Bisi pajar Quran teh ukur ngatur salat unggul.
bisi pelajar Quran teh ukur ngatur puasa munggah haji termasuk ngatur pendidikan. Hasilnya tinggal di Rasulullah. Menurut para ulama di tahapan kedua mus mulai nincak usia 8 tahun mus nincak ke SD. Saur para ulama dina tafsir wa wajada kadolan fahada didik usia SD budak orang ku pendidikan karakter. Ketika di TK di PAUD mus mulai disiplin mus mulai mandiri, tingkatan SD sudah mulai dididik naon karakter. Lamun geus tuang sing dibiasakeun rumah wadah gitu teh urang bisi teh Rasulullah masalah pandang milu dagang yang saha jeung Abu Thalib urang makan gengsi budak dagang SD sekolah teh terus ngerakeun bapak sia bapak teh kan pejabat maneh di sekolah dagang es justru pendidikan terutama karakter kedisiplinan. Jadi kurang budak disiplin ketika usia geus ningkat SD. Nuna senal di mana? Nuna kantong di mana? Nuna seragam di mana? Nuna kaos kaki di mana? Ngan itu kuri contohan heula ku bapakna. Hari bapakna kot lieur neangan kolor atuh kan? Pasok teh. Mana di mana kolor? Da urang tempat atuh. Contohan disiplin teh ku bapakna, contohan disiplin teh ku inungna. Sok inungna loba lieur neangan seseuheun jeung tilepaneun. Mana seseuheun? Mana tilepaneun aya tamu rawu we geuningan. Bangir begitu so ayat teh kan secara tidak langsung ngadidik budak teh disiplin teh. Ieu teh Quran dah, ieu teh Quran. Setari urang teh yang dipandang hidup asli menurut pandangan Allah, akurkeun jeung cara Allah kapungkur. Disiplin. Senal di mana tempatna, kantong di mana tempatna, buku di mana tempatna. Kita geus gede teh bakal disiplin. Kan urang mah teu dididik disiplin kan. Keur salat wae, senal wae di mana. Karena ieu pendidikan. Cek budak urang teh. Gamalier ini sekolah teh kan. Nyokot baju di dinya, nyokot seragam di dinya. Karena dina tafsir wa wajada kadalan pahada eta teh pendidikan dasar. Anu telah ditanamkeun ke urang ka budak urang pendidikan karakter terutama karakter disiplin. Disiplin hate tinggal salat. Disiplin tekad. Disiplin ucap, disiplin langkah kan tilu rukun salat semuanya. Rukun qalbi, rukun qauli, rukun fa'li itu kan disiplin. Ada orang ke salat wanita ngobrol. Kan? Tidak ada. Ke salat wanita usak-usik itu kan batal orang mati kali usik. Ke salat kan cucok sampai ke mana kan mal husu. Tambah usia SD mulai didik ke orang tentang karakter disiplin. Itu Quran ada. Ayat salajengna wa wajadaka ilang fa'agna. Itu pola pendidikan anu mesti kedah janten acuan baik pendidikan di sekolah dasar, sekolah menengah, terutama di perkuliahan. Cek para ulama wa wajadaka ilan fa'adna tahapan ketiga ketika budak mulai usia SMP SMA. Sedina tafsir para ulama dina nafsirkan tentang wajadaka ilan fa'adna ketika budak mulai usia SMP SMA, budak sing mulai berkarya. Ulah panggieunkeun wae. Ulah diwawoi wae budak teh kan. Bakal ogohan kana. Hayang langayang panggieunkeun. Hayang memobilan panggieunkeun. Hayang HP pangmeulikeun. Itu kan budak urang banyak.
asanya padahal mah eta teh teu ngadidik mandiri, teu ngadidik karya ka budak urang. Itu keur ngahirupkeun akal urang. Ngarah hirup akal budak urang mikir kan budak teh. Batur mah hayang anu pangmelikeun mah mikir kan kieu we tuluy. Mata ketika dewasa teh menta jeung menta mengharap pas urangan. Bantuan teh pamarentah teh urang teh komen kudu lieur urang mah aya bantuan ditarima. Bantuan neangan ada sarengan. Kuantan dididik tileutik keneh diwowoh urang mah. Urang teh sarenea kan sok we kitu. Batur kabere PKH urang kitu. Urang terlalu berharap sebenarnya mah atuh katarima kabere syukur alhamdulillah teu kabere teh kudu riuh lain urusan urang. Lamun geus didik tileutik keneh kemandirian, kedisiplinan, karya. Sehingga ketika di awal TK geus mulai santun jeung mandiri, ketika SD geus mulai dibentuk karakterna, ketika usia SMP SMA geus mulai berkarya, mangka ketika mulai kuliah teh bakal berbakti. Hayang laptop teu ngalieurkeun inung. Pun tadi TK mahasiswanya hayang motor teu ngalieurkeun bapak. Sok urang mah urang ieu mah jujur kan. Hayang laptop Pak atuh muning digeserkeun. Hayang motor Pak atuh galeng hayang. Tong nyalahkeun budak sebenarnya masalah urang teu akur jeung pola Quran. Rasulullah makan mesti jalan kasam ke luar negeri Rasulullah jeung Abi Thalib. Mata ketika usia 25 tahun teh geus beungar Rasulullah. Terus geus dagang mandiri kerja sama jeung Khadijah. Geus boga keur mas kawin, geus boga keur ipakah. Kan urang geus 25 tahun teh mas kawin can boga. Ipakah eueuh kawin hayang. Ka mana ngalieurkeun? Sekolah. Bawa itu pola pendidikan orang teratur jeung kurikulum pendidikan Islam. Ketika seperti itu berarti otak orang teh paeh cek Allah mah. Itu maksud teh. Sok atuh sing hirup. Sirah urang otak urang sing mencat lewat pola pendidikan anu akur jeung konsep Quran, anu akur jeung pola sunnah. Buktina Rasulullah sampelna. Omehan di ayeuna keneh saresna mah. Di imah kok ngobrol-ngobrol sekolah. Di imah urang we. Umi makna kieu yeuh ngadidik murang kali teh 0 sampai 7 bahasa sopan mandiri mulai SD urang teh disiplin keun rumah wadah we senal we kantong we kaos kaki we anu ringan-ringan saja. Geus mulai SMP SMA didikeun sing berkarya sendiri. Ulah kopi wah diwowoy we dibere da loba sok contoh di masyarakat. Bapana Bunghan lega sawah usaha maju budak di wowoy tuluy jika nunya sok akhirna kemana? Galang jual, imah jual, miskin akhirnya mah karena salah ngadidik. Itu mudah-mudahan ibadahnya mudah-mudahan cara pendidikan orang sami jeung konsep Quran. Sok praktekkeun cobaan Quran, masalah Quran kan. Itu 3 tahapan anu mesti kurang dikaji. Keur membangun ruhul akli. Otak urang ngarah hidup. Teu mintul sekolah mah teu paeheun aya kan ya. Paeheun terus sia mah. Buah-buah itu dilitik teh dibangun ku berat. Sok tinggal akhlakul banin, seringnya dijelaskeun. Itu pertama. Itu kedah dihidupkeun ku. Nomor kedua, saur para ulama kita kena disiplin waktu sepuhnya jika jam 12 oke tunuh udah ngaji mah sepuh beraja menonton timnas atau jam 10 atau masih kena mancau kan tulu setan menagoda timah ngarah ke ini terus ini ngarah ke menang ilmu gitu ya semuanya. Setan bakal selalu nagoda supaya orang ke ini ke tempat majlis taklim. Nah caranya bahkan nges ini ke tempat ngaji pun malah urang setan ngagoda supaya orang menang ilmu. Kumaha ngadongeng lah, saare lah, malaweng lah, awas setan ngagoda. Bahkan nges menang ilmu pun setan malah urang ngagoda
supaya ilmu tadi diamalkan. Pinter ngaji nama ceramah anak bisa tinggal kelakuan jauh jeung ilmu. Setan elek. Bahkan cek para ulama setan mah ngagoda ketika ilmu geus diamal pun bakal digoda supaya amanah teu ikhlas. Kan hadis Rasul eta teh. Kitu nya. Mata kade urang bisa elek ku setan ya. Geus wani kuat ngalawat tibah bisa ini. Keur ngaji urang ngabandungan menang ka ilmuan. Geus menang ilmu diusahakeun diamalkeun. Nus amal usahakan sing ikhlas baru jadi dandanan anak sekolah mahal kayaknya kan illal alimun gini. Itu pertama. Nomor kedua anu senantiasa kedah dihirupkan ku urang saur para ulama ruhul jasad fisik badan urang sing jag-jag awak teh Pede. Tuang sing larang halalan thayyibah. Itu mah secara dohir kan. Tapi aya menurut sebahagian para ulama walaupun awak urang jag-jag jangkung badan seterak. Walaupun soca urang bengras cepil urang eces. Cek Allah bisa wae soca urang lolong. Leres teh? Fa innaha la ta'mal absar geuningan. Walakin ta'mal qulubul lati fis-sudur. Bisa wae soca urang ningal cek urang mah tapi cek Allah mah lolong. Beres teh. Bisa wae cepil urang cek urang mah etes cek Allah mah torek. Bisa wae suku urang jag-jag cek urang tapi cek Allah mah rengkon. Coba urang kedah berusaha ieu teh. Soca urang anu ningal ieu teh dipake ningal ayat-ayat Allah. Walaupun saja orang bengras teu pernah dipakai ningali ayat cek Allah malolong. Sok sabaraha kali orang sadinten baca ayat. Kan tilu ayat teh. Ayat kauliyah Al-Qur'an. Ayat kauniyah alam. Ayat fa'liyah. Ayat kauliyah Al-Qur'an tingali ke urang. Ayat kauniyah pelong ke urang alam semesta. Ayat fa'liyah kejadian per detik. Pernah teu urang maca bahwa untapna bojo urang ayat Allah. Pamajikan teh cerewet. Ya Allah. Ieu teh koreksi ti Allah. Berarti kuring can bisa ngadidik nu jadi pamajikan. Osok itu teh urang. Urang mah sok amaknya. Pamajikan memang deui ku urang. Karena urang teu pernah maca ayat. Iya pamajikan teh hakikatna diuntapkeun ku Allah keur ngoreksi urang can bisa ngadidik nu jadi pamajikan. Sok tinggal sejarah Umar bin Khattab ya kan. Ya ukur ulijan geuningan. Pernah teh urang maca ukur ulijan. Aya warga masyarakat anu bade konsultasi geuningannya kan kaajengan. Cenah bade ka Ustad bade KM Nurul Falah itu. Bade ka KM eta warga masyarakat bade unyukan ka PDKM. Ek naon rek ngabejakeun tentang bojona anu cerewet. Leres teh? Da kudu lijen. Angkara tuh kamu mi PDKM. Ternyata cek dina eta sejarah sumping kapipir buma PDKM teh kadenge deui ti bumi PDKM. Alah geuningan pamajikan DKM geus sarua jeung pamajikan urang. Sugan teh pamajikan urang ngunggul cerewet teh. Teh pamajikan DKM geus sarua cerewet. Kita kan sejarahnya kan. Gitu Bang. Sehingga eta masyarakat anu bade konsultasi tentang cerewet nu jadi pamajikan tuh jadi balik deui. Kanaonan cenah. Bebeja keajengan tentang pamajikan cerewet ini pamajikan ajengan geus sarua. Atuh teu jadi kan? Cenah moal jadi atuh kitu mah. Katinggalian ku Umar bin Khattab. Kemana cenah maneh? Iya cenah pangarsa abdi teh tadina mah bade ka akan. Naon rekonsultasi tentang bojo anu cerewet. Ari di kuping-kuping cenah geuningan pamajikan akang ge sarua cerewet. Cenah malah jadi balik deui.
Kali aja Umar bin Khattab itu kan? Iya. Cek Umar bin Khattab mah jujur kan apa adanya. Bener. Pamajikan kuring teh cerewet. Cuman cek Umar bin Khattab kaula mah sok ngabandingkeun. Ketika pamajikan boga hiji kalemahan dibandingkan jeung kelebihanana. Bener cerewet nama. Tapi pamajikan kuring teh pangnyangukeun beas tuangan kuring. Tapi pamajikan teh pangnyeuseurkeun kolor kuring. Tapi pamajikan teh pangnaon pangnyusuankeun anak kuring. Karena Umar bin Khattab socakna otakna dipakai mikiran ayat Allah, ayat Faliyah teh. Sok bakal aman. Ketika tatangga ngomong goreng ka urang, ya Allah hakikat mah ieu teh kanyaah ti Allah. Bawa teh ku urang mah kagorengan teh kapangih. Alhamdulillah ku tatangga mah kepena. Kalau urang masuk emosinya. Sia kaing ngaledek. Da urang mah dipake maca ayat atuh. Mata cek tadi jasad anu hirup teh ketika soca dipakai ningali ayat, ketika cepil dipakai ngepingkeun ayat, ketika otak dipakai mikiran ayat, ketika lengkah dipakai ngamalkeun Quran, itulah hidup anu sejati. Eta kahirupan teh. Si awak jag-jag panon bengras li ecet ternyata teu dipake ngalaksanakeun Quran jeung sunnah, paeh cek Allah. Eta ruhul jasad. Dua itu belajar ilmunya. Pertama ruhul akli sing hirup akal urang ku ilmu anu sumberna Quran jeung sunnah pakai pola. Kadua nu kedah hidup teh ku urang nyata jasad urang. Lain hirup dohir hungkul, tapi hirup secara ma'ani, hirup di pandangan Allah. Bisi cek urang hirup ternyata cek Allah mah paeh, cek urang bengrah cek Allah mah lolong, cek urang ecet cek Allah mah tong korek. Nomor katilu nu kedah dihidupkeun ku urang teh ruhul yaqdah. Ruhul akli, ruhul jasad, ruhul yaqdah. Ini paling sulit. Nu kudu dihidupkeun ku urang teh yaqdah teh kagiatan hate kade. Rasulullah mah ibu bapak socana kulem pun hatena eling ka Allah. Rasul urang mah panon bolotot teh hate teh malaweung. Sabalikna kan. Rasul mah keur kulem wae hatena selalu eling ka Allah. Urang mah cacak-cacak soca bolotot wae hate teh ka mana we. Batak bisa dihirupkeun ku urang, nah hate ngahirupkeun ku dikir ka dihirup teh. Leres teh. Hurufna hate mah ku dikir, dikir teh kabagi tilu kade. Aya dikir lisan, aya dikir hate, aya dikir lengkah. Dina lamai ngucapkeun la ilaha illallah. Dina hate kagambar antara hak jeung batil, antara bener jeung salah. Dina lengkah teu wani ngalengkahkeun anu bertentangan jeung Quran. Itu dikir. Dising komplit dikir teh, dikir hate, dikir lisan, dikir lengkah. Pain awon kang aya dikir teh la ilaha illallah sae, tapi sing nyambung naon dina hate urang. Ketika ngucapkeun la ilaha piceun tina hate urang aliha andad arbab taubat piceun tina hate. Gitu kan? Ketika orang mengucapkan illallah tanamkan uluhiyah, rububiyah, mulkiyah, asma wa sifat. Sekate. Sekelengkah orang teu wani ngalengkahkeun anu bertentangan jeung Quran, anu bertentangan jeung sunnah. Tah ketika seperti itu berarti hati urang teh hirup. Lamun teu kitu berarti paeh hate teh. Eta kahirupan teh. Itu bakal berdampak karena kehidupan anu abadi di akhirat. Lamun akal orang baik, lamun jasad orang baik, lamun hate orang makanin hate makan pamimpin leres teh. Ala inna fil jasadi mudghatan. Fa idza saluha jasadu kullu wa idza fasada jasadu kullu ala wahyal qalbu.
tetap hirupkeun ku urang hate kunaon ku dikir lisan, dikir qalbu, dikir laku. Ilu rajin ilmu itu nya jika rasa jam ge cekap ngaji masih kuring mah lami sepuh mi gaweana nu lila mah sebenarnya mah sok orang mah diamalkeun ti awak tina pola pendidikan wah di lapangan mah riweuh teh dan teu kudu seueur ngawas mah kan kagamar kaharti yakin berlakukan jadi dangdanan 3 jam bamblam teu kagawean mah jadi dangdanan sanes-sanes mah. Nomor kaopat nu kudu dihirupkeun ku urang teh ruhul jihad. Karena bisa tangkap ya tanya. Naon jihad teh semangat kan ya. Urang mah kan ngomong jihad teh perang wae. Perang ngelawan nafsu. Perang ngelawan kahayang. Perang ngelawan syahwat, perang ngelawan kebiasaan. Perang ngelawan setan. Kada jihad teh. Jihad teh urang perang ngelawan kahayang, perang ngelawan nafsu, perang ngelawan syahwat, perang ngelawan kahayang. Sok tingali Yusuf, Nabi Yusuf kapungkur. Sering orang nguping kan sejarah Nabi Yusuf. Nabi Yusuf teh calik di Raja Kitmir di Al-Aziz. Cek sapalna sejarah Al-Aziz teh impotensi sepuh. Cek bahasa orang tipar mah peluh. Al-Aziz teh ari peluhnya boga parabat ngeluh keur istri lamun boga salaki etana ngeluh teu haram eta talak betul kade lamun urang boga salaki ternyata parabotna ngeluh meunang keur istri nyuhunkeun talak teu haram lamun istri teu ridho nyari do mah lumayan ngeluk-ngeluk oke ayahnya kan nya baik itu lumayan peot-peot oke ngeluk-ngeluk oke airi do mah baik itu talak oke ngan teu haram keur istri lamun salaki urang parabot ngeluk minta talak teu haram upami teu ridho airi do mah baik lumayan tadi nya peot-peot ke ayah teh hukum kade kan teh bukan ai anak sok begitu haram talak. Al-Aziz cek sejarah impotensi Al-Aziz teh ketika suami Al-Aziz nuju ngantor istrina pasti kesepian aing ngarang ngeluk berenanya teu kalampiaskeun di imah aya nu kasep Nabi Yusuf kan diolok ayo diolok kok istri raja atuh kang ari pamajikan raja satu herang nah majikan raja mah atuh udah kaurus berajeng pamajikan urang kan ibalak kesekeun pamajikan urang mah terus nah kurang pamajikan orang perong nggak salah urang atuh dibawa ngarampes gitu nya ya abdi mah aya istri teh mopok kan dari istri mah mampuan ngabantuan pagawean salaki ka deh sok urang aja nyeuseum kan istri mah aya nu mampuan mopok di abdi mah ngana galang jagoan ngadampas bisa we mah puguh da ieu tanur mah sim kuring gaduh bojo nuju ngidam alah teu kuat teu nyeuseum ngajaran nyeuseum cik ngajaran nyeuseum kabeak teh ragun kan teuing kunaon barohah banget teh ngajaran eta teh tapi istri mah saban poe kana sabun kersakeun ku Allah aing ngaran bojo raja satu herangna tuh diolok penuh gelis eueuh sasaha salakina eueuh di imah duaan jeung istri raja diolok lain lalaki nu ngolok istri nu ngolok kan kumaha cek Nabi Yusuf ini akhafullah itulah jihad kan sok jauh teh ngomongkan jihad teh ngelawan nafsu ngelawan syahwat ngelawan kahayang ngelawan kebiasaan Allahu Akbar Allahu Akbar nafsu di umar gitu kan orang masuk jauh teuing pamaksa druh jihad teh eta semangat urang ngelawan nafsu urang
semangat orang ngelawan sahabat orang. Sobina hadis kan orangnya mikanya sahur Rasulullah ketika orang kur di puncak emosi, amak kasalaki, amak apa majikan. Sahur Rasul segera ketika posisi orang berdiri segera duduk kayak kurang diuk. Hadis itu kan lamun orang ker amak kasalaki, amak apa majikan, posisi ker tatih buru diukeun kayak cek Rasul bakal ngarendam emosi orang. Coba anda praktek menyahari salah. Wah masalah karena Rasul mah layan tiku anil hawa in huwa ila wahyu yuha. Nges maklum hari wudu banyak sering dibahas. Ternyata ada cara yang lain. Ketika istri emosi tiuk kumaha cenah geus diuk teh anggar wae emosi. Tiuk golengkeun ke urang. Minimal rendah. Pamun istri ama harapan salaki ama atau apa golepak ngagoler sok udah bakal eureun amakna teh lain masalah ngagapruk ieu bakal ngahilin kadinya ieu mah keur ngarendahkeun emosi aing geus ngagoler teh ya atuh nya Kang eureun teuing ka itu nama intina mah bakal rendah emosi urang itulah jihad ruh jihad teh kadinya semangat atau nabi mana jihadnya berkorban. Korban naon? Korban rasa tuh. Jihad kan? Tinggal Rasulullah. Aya orang Yahudi maliwat ka Rasul. Rasul jeung Abu Bakar Siddiq nuju calik ngareneng. Datang orang Yahudi ngarangkung ka Rasulullah, lak-lak dasar ngarekan ka Rasul. Muhammad jelema lieur, Muhammad jelema sesat, Muhammad jelema linglung. Dilawan teh ku Rasul, henteu kan? Sok urang mah pamajikan yang ngawang, tembak deui ku urang. Tetangga nyarekan, ontrol ka ieu mana ngingking mah bedog, gitu Pak. Itulah urang teh can aya ruhul jihad. Can bisa ngorbankeun rasa-rasa acan urang teh. Rasul mah ngaliwat Yahudi dicarekan. Teu dilawan ku Rasul. Kulantaran teu dilawan ku Rasul ngaliwat deui kadua kali eta Yahudi teh. Ngaliwat deui ka Rasul. Biak deui lah merasa nyarekan ka Rasul. Dilawan teh ku Rasul henteu kan. Ku Yahudi katilu kali ngaliwat deui bari lak-lak rasa nyarekan ka Rasul. Akhirna Abu Bakar As-Siddiq anu nangtung. Abu Bakar mah lain masalah pribadi teu ngeunah junjungan Rasul dihina ku Yahudi. Ini urusan pribadi kan. Maka kalau orang dihina pribadi tong dilawan, namun dihina Islam, dihina Quran lawan ke orang sampai ke mana? Gitu kan prinsip Islam mah. Urang apa balik? Islam diruksak, Quran diruksak cicing. Ari diri dihina, digelutan orang apa balik? Abu Bakar As-Siddiq nangtung tengenah Rasulullah dihina ku orang Yahudi. Lawan Abu Bakar As-Siddiq bahasana ditemal dari orang tua Abu Bakar As-Siddiq. Rasulullah ngajengkat di payunan Abu Bakar As-Siddiq. Bisa setuju karena tidak kan Abu Bakar. Ya jihad kan kita ngomong ke jihad. Bisa baca ngomong ke perang orang mah jihad kan. Ku Abu Bakar As-Siddiq disuruh ya Rasul abdi teh teu raos lain pribadi abdi. Terawas teh abdi mah Gusti junjunan abdi dihina ku Yahudi teu ngeunah pasan. Saur Rasul Bakar kieu lamun anjeun dihina ku jelema tuluy ku anjeun dilawan mangka anjeun bakal dibantuan ku setan. Leres teh? So lamun urang batur ngahina tema kan urang teh beungeut oge nya. Wah, burung panon polotot seungeun ngah kiri berarti dibantuan ku setan. Tapi ketika aya jelema nyarekan ka anjeun ku anjeun teu dilawan mangka eta jelema bakal dilawan ku malaikat. Itu proses hadis kan. Maka ketika orang anu nyarekan tong dilawan antep mangga Israil gitu atau saya lain ke orang dekat Israil atuh. Sok dilawan ku Israil mah kumaha? Teu gampang ku Israil tinggal cetut teh wesek we. Jihad eta ka ngorbankeun rasa. Bisa teu urang? Urang mah kantong boro-boro jeung batur ku anak wae gampang kasinggung.
ku pamajikan wae urang mau gampang amarah, ku urang mah ku anak buah wae gampang emosi. Mana tuh jihad? Itulah ruhul jihad. Sok sing hirup semangat berkorban. Abdi sering ngedugikan tentang sejarah sahabat Rasul, bakal ke setengah satu itu sepuh jika anu tuluh atau kurikulumnya wiosnya menyangan sak jamnya, tapi lagi latih tuluh ini orang itu pada jam 12 anu tuluh atau wiosnya kerek urang ngabahas jihad anu bisa kapigawe ku urang kada ieu teh nya. Ulah ngabahas jihad anu teu kapigawe ku urang kana naon? Da kudu diamalkan ilmu mah kan? Dibahas diterangkeun bari teu digawean. Mending dibahas diterangkeun lakukeun ku urang. Lamun rek dibandingkeun jeung para sahabat jauh sebenarnya mah. Abdi membaca ada satu sejarah seorang wanita sahabat Rasul. Anu eta wanita tadi dina sejarah ruhna disambut ku malaikat. Kan ruh teh kabagi dua sebenarnya, aya nu ka iliyin, aya nu ka sijin dina sejarah. Dina kitab teh aya. Aya nu kaluhur, aya nu kahanap kembalina ruh teh. Anu kaluhur cirina bahagia, nu kahanap cirina cilaka. Aya seorang sahabat Rasul, sahabiah Rasul istri, ketika mati disambut ku malaikat, dibageakeun. Hoyong urang ge asal bisa nurutan we. Eta istri teh namina Nusaibah. Kita nggak bahas jihad ya. Nusaibah teh kapungkur di zaman Rasulullah cek sejarah pada malanana masak. Nyangu kos ece we gitu nyangu. Istri makan ke dapur, kasur, sumur gitu kan istri mah. Kumaha ka kebon bae asal ulah dipaksa. Ngan istri mah teu wajib ngari teh sebenarnya mah. Terus teh ulah dipaksa aku salaki kudu ngarit kecuali hidung sorangan bae gitu. Nusaibah ge pada amalan teh masak di dapur, ternyata ketika mati disambut ku malaikat. Cek dina sejarah ketika Nusaibah nuju masak di dapur, kakuping suara kuda di puluareun bumina. Ternyata eta kuda teh pasukan Uhud, pasukan Rasul bade perang Uhud. Kakuping ku Nusaibah, keplak suara kuda. Maka sikap Nusaibah pertama segera membangunkan suaminya anu namina Said. Gitu cek. Lamun nguping malam Jumaah jadwal Yasin anu buru-buru. Bejaan salat urang bisi ka halajo TV. Kan orang mah diantap ka di baturannya. Lamun apal malam ayeuna malam Salasa aya pengawasan kuping ku urang giringkeun bawa hayu toel salat urang. Lain kalah di baturan di imah sarenya lain ayeuna mah ieu mah kan kudu aplikatif kan Quran jeung Sunnah mah lain ngomongkeun baheula wungkul kudu kapraktekeun hari ini. Ternyata Nusaibah segera membangunkan suamina saenuju kulem capek gawe kang buka kupingkeun suara kuda para sahabat menuju ka Uhud. Said segera gugah nah ieu bedana jeung urang teh. Urang mah ketika dibejaan ku batur bener teh kadang-kadang sok emosi urang mah. Naon sia teh? Apa ti mana? Komo ti sahanapeun mah. Komo anu teu pernah mas antren mah. Komo datang ti pamajikan, komo datang ti anak tingali Said. Ketika dibejaan ku pojokna Nusaibah segera Said buka tina kolemna. Saged siap-siap ulah ayeuna mah ngupingkeun pengumuman pengawasan, siapkeun sarung, siapkeun kopiah, siapkeun rokok ngarah teu nunutan gitu kan. Baik itu. Iya. Ceuk Nusaibah kang tah ieu naonna kudana, tah ieu pedangna. Siap berangkat Said ka medan perang. Pelami saat Said berangkat ke medan perang datang utusan Rasul ngabejakeun bahwa Said gugur di medan perang. Itu
korban rasa. Mana aya pamajikan nu ridho salakina maot kabeh teu ridho mungut. Boro-boro maot kan nya nu ngarame di urang mah nya. Terus teu. Boro-boro salaki maot salaki kawin deui ka bari jeung halal kan rame di urang. Wah. Boyur salah lamurnya. Pamun isim goreng mah itu dipakainya mah di neklas hari mah geus aneh nu nyanung teh Kang. Nu dua mah geus biasa nu tilu ge loba. Ora kan aya da halal. Isim goreng mah teu bisa sieun dikautnya. Nu saibah mah salakina sae tuh gure menan perang. Rela ngorbankeun perang itu jihad. Teu ini perang nama tapi rela ngorbankeun perasaan. Sakruhul jihad teh sunut urang teh. Semangat berkorban gitu kan. Ngorbankeun rasa, ngorbankeun harta, ngorbankeun jiwa jeung raga keur Islam siap. Dua ta. Di situ anggeus teh nya eta ruhul akli, ruhul jasad, ruhul yaqin. Ruhul jihad sopan. Nomor terakhir nu kedah dihidupkeun ku urang teh ruhul Islam. Itu bakal berurutan kan? Ketika otak orang hirup, ketika hati orang hirup, ketika jasad orang hirup, ketika semangat orang hirup, yakin Islam bakal hirup. Itu kan siar, itu kan. Urang ngabring ka harapan masih teh siar ciri Islam teh hirup. Coba lamun dilamur pangajian. Bulanan eueuh, mingguan eueuh, yasinan eueuh, barudak tengah ngaji, teh Islam teh. Sok kasarengan didukung ku palurah mumpung aya tu aya duit seutek-seutik bereh aja ngan dari ayahnya seum goreng masak akrab palurah jeung lurah panyindangannya palurah anyar palurah dinur namanya nur zaman ilahi wean we gitu kan aya butuh menta atuh eueuh biasa we urang teh aya ditarima eueuh tara kekoromot teh akrab we deukeut babarengan lurah. Habis salah deui, nu rasa salah wae kitu wae. Islam teh hirupkeun ku urang. Tak cuman jeung para ulama aya cara ieu teh, bata setengah jaman oge. Kumaha carana ngahirupkeun akal urang? Kumaha carana ngahirupkeun hati urang? Ngahirupkeun jasad urang, ngahirupkeun jihad urang, ngahirupkeun Islam. Cek para ulama ayat 3 carana sugana kabahas setengah jam. Jadi puguh targetin cara ieu teh nya. Ngarah akal urang hirup, ngarah hati urang hirup, ngarah jasad urang hirup, ngarah ruhul jihad urang hirup, ngarah Islam hirup ayat 3 carana. Nomor kahiji saur para ulama iktisam bihablillah mata wa'tasimu bihablillah. Urang kudu nyekal kana komitmen bahwa urang bahula di alam arwah pernah menyatakan siap alastu birabbikum qalu bala syahidna. Cekal pangeut ku hate urang. Cek hate urang bahwa kuring geus nganyatakeun kasiapan soca kuring cepil kuring panangan sampean kuring diatur ku aturan Allah ku Quran jeung ku sunnah. Itu jadi ukuran. Cekal pangeut komitmen urang jeung Allah. Ketika ternyata karena komitmen orang bakal udar, bakal ngacamrun, bakal ngawur. Bahwa orang geus boga kasiapan diatur jeung diurus ku aturan itu kudu selalu dina, itulah akidah. Eta akidah teh kan. Akidah teh pangenyet. Akidah teh kendali. Pernah teh urang ningalang layang. Beda lang layang anu aya talian yang anu pegat. Nu eta tali kan bisa nyereng, nginca, ngatuhu, mudun naik. Beda jeung layang pegat. Hayang naik teu bisa, hayang nyereng teu bisa. Layang-layang. Jelema anu boga komitmen dirina siap diatur jeung diurus ku aturan Allah, mangga gabah ngarek nganek ningali diatur kenyeutkeun. Haram beureukeun. Haram balemkeun. Haram kebelkeun. Gitu kan? Kan urang mah kamana we? Haram pelong. Haram kuatkeun urang. Haram lengkahkeun berarti geus eueuh akidah dina hatena.
Paeh tak bakalan akal paeh, hate paeh, jasad paeh, jihad paeh, Islam paeh. Ketika eueuh komit. Hiji tah. Nomor kedua, sur para ulama ieu teh konsep Al-Qur'an nya. Wa antasimu bihablillahi jami'an. Nomor kedua keur ngahirupkeun anu tadi teh kedah ta'liful qulub. Fa'alafa bainahum. Ingat. Kudu mampu ngahijikeun hate ta'liful qulub. Babari ngomongkeun hese meraktekeun Kang. Da beda jeung ngahijikeun nyere atau tinggal beungkeut, beda jeung ngahijikeun hate. Urang teh lamun hayang ngahirupkeun Islam kudu sahate sepuh. Pak MUI sareng kepala desa sahate. Suami jeung istri sahate. Kolot jeung anak sahate, adik jeung lanceuk sahate. Itu ta'liful qulub bahasa Quran teh. Ngahijikeun hate mah teu bisa ku duit. Law anfaqta ma fil ardi jami'an ma alafta bainahum. Lamun mana rek ngahijikeun jelema ku duit moal bisa. Kudu ditulis Quran. Tak cara ngahijikeun hate teh aya 4. Cara ngahijikeun hate. Kalau ka batu urang jeung majikanna, urang jeung putra hijikeun hate urang. Kalau tadi target yang ngahirupkeun tadi. Ta'liful qulub. Lamun hayang sahate pertama wahdatul aqidah. Sabeungkeutan. Kade. Beungkeutna ku tauhid, ai tauhid teh kan bahasa santri mah wahada tina wahada ngahijikeun nya kan. Kade. Lamun hayang ngahijikeun hate kudu wahdatul aqidah sabeungkeutan. Sim goring boga tatangi dinang karuka bae nya da geus viral. Dinang karuka mah aya tatangi anu ngarobah sahadat wa ashadu anna sen komara Rasulullah. Keluar enggak sepuh? Nasab atuh. Abdi mah memponis lu kitu mah kafir kan? Sok teu lepas. Ketika jelema ngarobah sahadat wa ashadu anna sen komara Rasulullah, kafir kitu mah kan? Bae dulu roga dulu tinggal dulu. Da urang mah tugas sama meyang. Itu mah bisa dirubah. Nah ketika beda akidah seperti itu, malah sahate lebih kairah oke, da beda akidah. Sepanjang orang sahadat nasarua, sholat nasarua sok babarengan, beda sautak seutik mah wajar, beda beungeut jeung beda buuk atuh kan. Ukur beda usoli, ukur beda kunut, kitu mah tong dibermasalahkeun. Kalau mun geus beda jumlah sholatna, geus beda sahadatna kakarariweuh. Sok urang teh kakurangan silih tamahan urang menghijikeun. Ngarah kuat, ngarah maju Islam teh. Nu tah kritik malah langsung digedekeun sebenarnya. Ayo ngahiji. Babarengan ngahirupkeun Islam. Daripada silih omongkeun, silih gorengkeun, ngadu sapikeun ajengan itu, weh omongkeun ajengan kalen. Ira rek majuun atau Islam teh. Tatap salu wa tadhabari hukum bakal hilang ruh urang tadi. Atau salah tatangga unggahan, tanya ke tepung ke naon akang teh kieu. Nah tong kanggo urusan kitu mah nyaah urang teh. Pilih abdi lepat, pilih akang lepat, pamanak abdi mah kieu kumaha kitu. Ketika geus beda akidah mah malah bisa dihijikeun kan. Sepanjang urang salat nasarua, sahadat nasarua, zakat nasarua, puasa nasarua, hajina ka Arab teh ka gunung, sok ngahiji. Kan orang teh pangajian dengan hijikeun jelema ngangkeun naon mah akan jelema. Saurang ngasarengan beda sautak saeutik mah keun urang masih hargaan. Da urang jeung bojokan beda sanes. Ari urang jeung bojo sarua teh. Ya beda atuh anu urang mah acung nu bojo mah ngedekok. Ai dihijikeun enak teh. Kitu pan. Nu beda dihijikeun teh ngeunah Kang. Ari urang mah itu bisa ngahijikeun masyarakat. Beda sautak saeutik mah tuh biasa we. Justru urang mah kailmuan. Teu kapangih ku urang, kapangih ku batur urang teh nya. Teu kapangih ku batur, kapangih ku urang sok silih tambahan mah. Tong rieu moal maju Islam teh. Pas yawe mah kafir atau kaprok ya Yahudi jeung Nasrani. Ataoeun urang pasti teh. Wahdatul aqidah. Nomor kedua cara ngahijikeun hate mah wahdatul fikrah. Hijikeun pemikiran.
Ulah pikiran dunia unggul pikiran sakarat maut po. Sok tinggal Rasulullah. Ketika Rasulullah pada ngantunkan sejarah datang tamu geringan saha malaikat Israil. Sim goreng nguping sejarah eta selepat mah Ustadz Abdul Somad atau rapi Ustadz Adi Hidayat. Ya Allah yang nangis ngupingkan sejarah ketika Rasul katamuan ke malaikat Israil. Coba lamun pantar orang katamuan ke Israil itu mah orang kan dibukakan bantah moal. Kemudian diceprotkan mah orang. Assalamualaikum. Salam saha Israil. Wah, kemudian digitukan banyak. Nah betah keneh orang mah tuh. Rasulullah ketika katamuan ku Israil, assalamualaikum cek Rasul man anta saha cenah anjeun cek Israil kaula malaikat Israil. Saur Rasulullah mangga bagaya lebat ka bumi. Dilebetkeun ku Rasulullah. Da Rasulullah tegeun yang harapan paeh bari selama amal. Hari orang pantul, enggak amal yang ada orang mah. Kita tahajud turuh orang mah. Kita duha lieur orang mah capek. Sibuk. Panas teu? Witir teu kaburu, maca Quran teu kabojang. Tahajud tunuh, duha tara. Israil pun teu. Rasulullah mah ketika Israil namun mana bagaya dilebet. Ku Rasul taros bade naon cenah maneh teh Israil nganyang ka kaula ceuk Israil kaula diutus ku Allah rek naon cenah ka kaula rek mere dua pilihan apakah anjeun erek betah di dunia atau rek papanggih jeung Allah coba lamun urang ditanya kitu jigana urang meuti betah di dunia nya pamajikan urang keneh hutang loba keneh setoran urang ngan punah dan liar orang mah kalau beban orang mah rajin Rasul saur Rasulullah kaula mening papangih jeung dak Allah jangan persiapan atuh Rasul mah kan kawas orang ditarik kawin ku awewe mas kawin boga ipekah boga keur dangdut boga tangeuyan boga diajak kawin siap kan beda jeung ipekah teh boga mas kawin eueuh tangrian can boga diajak kawin kan ngaulang salah orang terpersiapan Rasulullah mah ketika ditawisan ku Israil mending papanggih jeung Allah kaula mah lamun kitu ceuk Israil kaula bade unyukan bade lapor ka Allah ya Allah Muhammad mending papanggih jeung anjeun akhirna Israil datang deui bade nyambut bade metot bade nyabut nyawa Rasulullah. Ketika Rasul nuju dicabut nyawa cek Rasul geningan Israil nyeri dicabut nyawa teh. Coba pikiran ku urang. Eta teh pantar Rasul untuk pernah berdosa. Nyeri dicabut nyawa teh Kang. Kumaha dipantar urang atuh. Rasul mah ibadah rek sabareuna sampean. Rasul ina apa sih Rasul mah? Tahajud getol, duha getol, baca Quran getol, dicabut nyawa nyeri. Coba urang pernah tuh orang berpikir lebih kadinya boro-boro bakat tuh liar mikiran lu nya teu kapikiran lu kitu teh urang mah da pikiranna teh dihijikeun urang ceuk Rasul geuna nyeri Israil cepet nyawa nya tuh nyeri Muhammad saur Rasulullah Israil cacak kaula sebagai kakasih Allah geuningan nyeri dicabut nyawa komo deui umat kaula ingatan ka urang Rasul mah kumaha teh umat kaula meureun tada teh nyerieunana dicabut nyawa nya atuh cenah Muhammad itu saur Rasulullah pinahkeun nyeri sakarat umat kami ayeuna kanyaahna Rasul mah ngan urang teh nyaah ka Rasul buktina mana perjuangan teh dituluikeun sunahna ngaduh Rasul mah nyaah ka urang ceuk Rasulullah ka Israil pinahkeun nyeri sakarat umat kami ka kami sejarah Rasul pika ngoprot estang ketika dulu nyawa dak minahkeun nyerina sakarat umatna ka anjeun ngan urang jiga anu teu nyaah salawat cara perjuangan teu dituluy itulah wahdatul fikrah kali-kali mah pikiran sakarat maut kali-kali mah pikiran alam kubur itu teh kan ngahijikeun hate sabeuketan sapikiran
Nomor kati ulama hayang ngahijikeun hate wahdatul manhaj salengkah. Hayu urang babarengan lengkah urang ulah kaluar tina Quran jeung Sunnah eta kuncina mah. Leres teu? Lamun kaluar tina Quran Sunnah sesatkan kade. Itu kan hadis Rasulnya. Ma in tamassakum bihima lan tadillu apata. Sepanjang urang nyekel pageuh Quran jeung Sunnah dijamin teu sesat. Kaluar tina Quran Sunnah itu orang yang sesat. Saya urang aku tanya Quran teu. Kumaha ngacak batur baca diri urang. Wahdatul manhaj. Nomor terakhir lamun hayang sate kudu wahdatul goyah satu tujuan ridho Allah kudu di hati urang. Makin hayang ridho Allah, nyawa hayang ridho Allah, ngebon ridho Allah, dagang ridho Allah geus urang. Da duit mah target sepuh. Terus teu. Duit mah target bukan tujuan. Kada bisa jadi palurah tujuan gaji leutik gajinya mah beak atuh ku nyodoran tamu ge. Sumbernya sok ngobrol jeung urang, lurah sabar hari gaji teh 3 juta. Beak pake tamu oge. Kana wartawanmu, kana LSM, song beak ge eueuh. Lamun eueuh ridho Allah dina hati urang rugi sabenerna mah. Duit beak ridho Allah sekarai. Bisi urang dina sirah urang eta tujuanna materi leutik kang materi mah bisi eueuh ridho Allah sok urang satujuan. Sabeungkeutan, sapikiran, salengkah satu itulah sahate. Atau bahasa Quran mah fa'alafa baina qulubihim eta teh cara ngahirupkeun akal, cara ngahirupkeun hate, cara ngahirupkeun jasad, cara ngahirupkeun jihad, cara ngahirupkeun Islam. Pertama komitmen, kedua sahate. Nomor terakhir ikhwanan. Quran itu 303 nih. Ali Imran terus tuh. Ikhwanan. Perkokoh hubungan kolot jeung anak, perkuat hubungan adik jeung lanceuk, perkuat hubungan pamimpin jeung bawahan, ku hubungan ikhwan dulur dina agama. Tong ningali turunan, tong ningali jabatan, tong ningali status sosial, nu penting urang teh dulur saagama ieu teh. Mata tong pasiha oge dulur urang teh teh. Kudu makan dulur jeung dulur pasiha. Ada Yahudi diantar aja dulu pas saya kira majuuna tuh kira hidupna Islam teh orang simpulkan di awal si abdi ngabah tentang kehidupan yang hakiki. Hidupkeun akal urang, hidupkeun hati urang, hidupkeun jasad urang, hidupkeun jihad urang, hidupkeun Islam lewat 3 langkah. Pertama cekel panggeuh karena komitmen kasaluk urang ka Allah. Nomor kedua hijikeun hati urang. Nomor katilu pererat hubungan urang ku hubungan ikhwan, ku hubungan agama. Hapunten anu kasuhun, anu leresna aturan Allah, nu lepatna kahilapan kabodohan si abdi. Billah taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturkeun nuhun ka Bapak Kiai Ustaz Haji Sirot anu parantos ngadugikeun tausiahna. Alhamdulillah acara di awal dugi ka akhir parantos rengse urang lajengkeun ka para salamina nyaeta doa sedang tutup. Anu hayu urang tutup ieu acara teh ku doa sapu jagat sasarengan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo para undangan panginten mangga sadayana panginten langsung wae urang ka panasmanan kanggo makan mangga. Hatur punten sakeacana ka para bapak palawargi sadayana anu masih kene hadir di dieu. Hapunten sakedap sim abdi neme nampi
WA sagap disuhunkeun karena Allahna pangikeun kasadayana nyuhunkeun ku doana wirehna pun wa dina saat anu ayeuna wa roh di Quran Sarilat saurna ngantungkeun ku kituna disuhunkeun doana disadayana mugi-mugi anjeunna ditampi iman Islamna dihapunten segala dosa perdosana dicaang padangkeun di alam kuburna. Nasalukal ijabah walinayah bi barakati umul Qur'ani al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hatunkan hatun muhang kasadayana mugi-mugi doa orang saleh kabulkan ke Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Nuhun. Rencangan lagi. Hah? Di nyati dinas kene. Oh, di kahali mah.